kekuatan tentara, kekuatan senjata, kekuatan politik, kekuatan dana. Ayah di Belanda kembali Hari para wali songo sabara orang, ah, sabara siki. Masya Allah. dinas saat kami dikuasai ke Belanda, ya pe, gitu bos, Buska dia, buska dia tu, buska dia. Tu senjata. Ah, tu makai mana? Ya la kalbin, ya la kalbin, sunoro. Abu Lahab itu wakna Rasulullah salah sama kiki wak tegas wak tegas malah langkung nanti wak besan <tik> Pesan <laughs> sebab dua putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditikah ku dua putra nak Abu Abu lah. yaitu Utbah sareng Utaibah. Nah. Ngan begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat jantan Rasulullah jeng dakwah, nah mulai terusik ya. Wa berbalik tinu tadina cinta resep dugi ke benci akhirna dua putrana dan panggil ku anjana nana serahkan pemajikan siat ayo okay, nakeni kan oh tu langsung cebrut we dua anak-anak ya oh bisa nah, Allah saking saking benci saat ada uang lamun urang sadana menyebarkan agama tulu enngewa he Dan, ngewa, tatanga, wajar, we, rasuluki, apa, ngewati u serangan mang serangandak warisan Ayo nungewa tatanga atuh wajar hebat Raulwa gitu kan tatanga ngewa ti gitu dit kudu sabar we. udah kunungan jadi ajenganmah gitu kan? makanya ada aja deh aja ngan punungan mahan teme hijrah hijrah way ke itu ke dia. Ah pada yang alih way. Rasa punya itu datang abdi itu kan pindah deh. Kita gitu doi, kemana jang? Itu nanti ke alak Paul ge pasti be bakal ayo be, itu kan? Satu tung setan tu modar mak itu jang. Kan? Mendalang naga setan, ay setan mal modar. Modar nanti irah, kepek ya mah setan, gitu kan? Batak satutungtung setan tuh modernur nunghalang-halang karena agama karena bebeneran gitu ya nah, -er, tong, tong aneh kunki tong itu singingat karena lagu biarlah anjing menggogoong kapilah tetap beruntuk apa gitu bajucurut tu Nah, sing ias sabab anu payu segala upaya setan iwati kanu ilas, kanu ilas, nah. Allah, tunakin, Quran, kan ilas <laughs> kan idakkwa Allah ti ditunadina Quran kan Ilah ibadahmu lolasin <laughs> itu lain ku pinter bisi u ek ngelehken gitu kan? dalil hujah-hujah jelemak anu ngewa jelemah anu ngingkari jelemah anu he, anu beda gitu ke pemahaman anak jeng orang Wah bang, nalar Quran nalar hadis Oh gitu make mant ma nih bayan lain ke eta Dam nungewa karena bener itu kasetananlah harial pay nasetan teh naon ku graf singhlas itu dimante capek ya make bala goh makekin naon capek ngaji bener gitu satte

punya Islamlam Wah Hindu budak urang teh Indonesia atuh bah lama Me ngage nyembah karena patung nyemah karena panon poek nyemah karena sene nyemah karena sapi anu teboga pangeran sama sekali gitu kan diurang teh sumping para wali gitu kan punya satu acanwaliisongo atau somping jangan gerakan anu cekbaki warima signifikanmah gerakan dakwah nawaliisongo naon Ari gerakan dakwah Walisongo salah sauyos asasna salah saya asasna teh China herang laukna benang gerakanwaliisongo naon salah saws asas nyaeta ikhlas karena lumawi di urang aneh aneh Dina waktu peperangan negara dijajah kubela ratusan tahun Bar negara teh Bari Belanda teh maksud nate lain ukur rek menguasai Indonesia wungkul sing ingat tapi ererek Nasraniken Again? bangsa Indonesia kabeh kan bangsa Belanda Nasrani dibawa karena para pendeta ana, ge, oh, oh. gerakan Belanda gitu coba kekuatannya Tentara, kekuatan senjata, kekuatan politik, kekuatan dana. Ayah di Belanda, kembali lagi. Hari para wali Songo, sabara orang, Aha, sabara Siki. Masya Allah, dinas saat kami dikuasai ke Belanda, Ya ngaraya gitu, bos.

kerajaan-kerajaan di Intel ternyata luar biasa. yuk itu Iyu ma bisa jadi kaidah numatak nguntungkan bangsa nguntungkan negara diterima. Akhirnya raja na lebat Islam kabe rakyat na Islam. Bos bos ya ya nafi dinilahi afwajante di Indonesia terjadi etet di Indonesia teh Umawi dalam waktu anu singkat aneh dikuasai ku Belanda tapi naha Islam nyebar di mana-mana sehingga negara Indonesia lain ukur kan negara Indonesia jadi nagrina umat Islam mungkul tapi negara Indonesia jadi negara para wali. sok. negara na para ulama-ulama besar. Taseh Nawawi Banten nu sohor kemana mana sadunya teh ah eta mah sekeseler. etama eta mah sekeseler sekeseler seke seke wali songo. Tien? pun bay nyitak wali Ban urang mahnya membuat pepatahan pemajikan ge siapa nah. itu bayu-bayu anak matang hu itu kan tapi tinggal para wali songo Masya Allah, nyetak wali dugika, negara Indonesia jadi nagrina para wali mual uh, naon nte melangkah orang kehiji kota di Indonesia, iya kehiji provinsi di Indonesia, angin orang didinya bakal mangihan kuburan para wali, sok oh, kayaknya papai kaditu ayam punya di tengah lautan kuburan Walimah tinggal papamijalmi anu arahengmakkrifat ke Allah pendek jadi wali kudung ngaliwatan hela syariat dariwaliimah nepikan hakekat ma'krifat airrek nepikan hakekat maribatnya kudung melalui hela karariat hela Hartina jadi Walid dejal nu menguasai KBL mausyaariat gitu tur itu lo karena tarekat ya nepi gitu karena hakekat karena makrifat gitu nah dimana-mana Wali Alhamdulillah